Para mitra sadaya wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya anu mana Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna Si Gagak Karancang para wargi ayeuna teh atanapi ieu carios teh karangan Tang Es. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka wargi-wargi nu sami-sami ngabandungan acara dongeng ieu etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mitra bakal pendak sareng tokoh-tokoh di antawisna janabar para wargi anu kagungan jimat atanapi jimat anu namina nya jimat na anu epatula patalina jeung gagak para mitra. Ala-ala nah uluna jang-jang dah para mitra anu epatula patalina sareng gagak kumaha kaahenganna mangga we atuh ieu mah para mitra diguar dina ieu dongeng kitu nya para wargi. Carios nyambung judulna nyaeta Si Gagak Karancang atuh dina bagian ka-17. Mang Jaya ngaturkeun nuhun, ulah kirang-kirangnya ngapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Kade ulah lali para mitra, atuh like-na, loceng-na, subscribe-na nu teu acan ditoel bae. Atuh para mitra komenna mangga nyerat we para mitra komenna. Mang Jaya ngaturkeun nuhun para mitra komen dina Mang Jaya official ieu. Terutama dina dongeng-dongeng Mang Jaya kalintang para mitra sadaya saena kitunya seueur para mitra nu komen kitu di antawisnanya para wargi mangga nyangakeun atuh carios nyambung Si Gagak Karancang karangan Tang Es dina bagian ka-17. Para mitra kaum dangu, wilujeng ngadangukeun di dongeng enteng nu judulna nyaeta Si Gagak Karancang. Dongeng enteng etang-etang pangbeberahmana di studio Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mugia ieu dongeng tiasa nyukumakeun etang-etang pangbeberahmana mangga nyangakeun. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka para mitra nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Nu tebih nu caketna mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyukumakeun mangga nyangakeun bae. Dongeng kamari upami teu lepat urang paturai teh nalika Hamdan nuju tarung sareng guriksanya semua deui kadinya. Dina hiji tempat nalika Hamdan nuju meuleum kelenci beunang newak teh teras diganggu ku Sudarga sareng guriksa. Dupi Sudarga mah parantos ngajoropong ti payun nya teh emut-emut dugi ka harita namung guriksa masih keneh tandang teuneung ludeung. Para mitra anu mulia, kamari nalika urang paturai teh guriksa nuju nyerang ka Hamdan dugi ka antukna Hamdan keuna ku peuleup kenca guriksa palabah cangkengna pisan atanapi kekemplongna. Lain dikieuna pikeun Hamdan manggihan hiji paneungeul anu luar biasa keunana. Nyeri alah batan tinaon mah asa remuk tulang manehna tulang igana. Tapi bubuhan Hamdan sok sanajan jago ngora manehna masih kene asak beureuh asak warah tinu jadi guruna nyetakeun kisah sareng. Sakeudeung mah Hamdan ngajongkeng bari jeung ngahuleng sakeudeung bakat kulieur dina kaayaan kitu ki guriksa seuri menenya kakak. Ngan sakitu siapa ngabisaan dika teh wani-wani rangka kaula sia kurang ajar nangtung sari wani mah. Hamdan jung nangtung terus mata ningali ka guriksa dina jero hatena kurang ajar ye musuh teh nyaan kuat tapi sok sanajan kuat waing baris dipecak satelusna. Hamdan seret pasang kuda-kuda nyata kuda-kuda anu luar biasa pancegna lamun disurungkeun ku muning tilu wae mah para mitra jigana teh moal ngejongkeng kuda-kuda Hamdan. Eta kuda-kuda nancem panceng ibarat nancemna hiji tangkal kai anu sakitu gedena. Ningali kaayaan kitu guiksa manehna geura rada reuwas. Ay da kuda naon eta goreng batu teh ha paling disepak jolor deuleu geura sok ai bener-bener mah andika wani geura nyerang ka kaula. Guriksa harita boga kasempatan yen tadi ge manehna seranganan awet hasil neungeul ka Hamdan harita manehna rek nyerang deui. Manehna nyerang bari leungeun dibuka duanana
dibuka disuai-suai ke maksudan neangan kelengahan musuh atawa neangan keayaan hamdan dina keayaan lenga atawa dina gerakan-gerakan atawa kuda-kuda anu menceng dina keayaan kitu rek dirontok kumanehna bari jeung dibedol sirahna rek dihadukeun jeung tuur manehna beungeutna maksudna mah. Atuh ieu kaayaan ku hamdan geus kajudi gerakan-gerakan Ki Guriksa. Manehna rada pelit bareng Ki Guriksa nyerang ka haleup rek ngerontok sirah Hamdan. Hamdan ngelok satak ke tanaga. Pros atuh gerakan Guriksa teh barang itra teu manehna teu ngabedol naon-naon. Anu dimaksud rek ngabedol punuk rek diadukeun jeung tuur manehna antukna teu ngabedol naon. Tapi sok sanajan kitu gerakan refleks ai gerakan tuurna mah geus siap manco ka hareup dina kaayaan kitu Hamdan meunang kakuatan. Manehna mundur saeutik bari jeung lompat ka jijir teu antapara di jedar. Ki Guriksa diteumrag make jeung teungeulan anu mateni nyaeta jurus susun anu dipukbak neungeul kana awak Guriksa lain dikieuna atuh para mitra peuleup-peuleup dihancakeun lir hujan silantang anu neungeul ka Guriksa. Moal aya jalma anu kuat nahan serangan Hamdan model kitu peureup anu buleut teh meuli pukplak sababaraha kali keuna kana awak Guriksa sedengkeun keuna aya nu kana cangkeng aya nu kana kekemplong jeung sajabana geus kitu mah geus teu mangga pulia deui. Guriksa ngakuak sata kertanaga ngajongkeng sapada harita. Dina kaayaan kitu Sudarga mimiti rada eling ningali kaayaan kitu manehna ruas lantaran baturna nyata batur sapaguruan manehna Guriksa geus ngajongkeng. Teu antapara deui geus manehna sadar teh ngan manehna luncat keruak Guriksa diangkat ku manehna dipangul bertak di bawah lompat sakalompat lampet maksudna marek nyalametkeun baturna. Kurang ajar temenan Adika, wani-wani gambar ngaganggu kaminahan batur, wani-wani ngaganggu kanimatan batur, kurang ajar sia. Sok lupat kemana aru pemang idei Sudarga mages temalik-malik acan katukang ningali kaayaan kitu teh sewak nu aya lantaran karasa keneh kumanehna teungeulan Hamdan anu lir hujan silantang neungeul pukbak anu kana angin kana awak jeung sajabana peureup-peureup buleud lir ibarat gegendir anu ninggang kana awakna atuh meni asa eumeur awakna karasa kumanehna. Barang geus ningali kaayaan Sudarga lumpat Hamdan terus balik deui gek diuk. Kurang ajar wani-wani ngungak, wani-wani ngahina. Ispugu batu reksa sarap subuh isu-isu. Ayo diganggu. Ah, lumayan ya daging teh. Rada tiis aja nama ya. Ibe mah pas saya teh hitung-hitung nis ke daging we. Geus kitu mah kedawak-kedawak manehna ngadahar daging kelenci anu meunang meuleum. Ih atuh para mitra sok sanajan teu make uyah ge. Da memang lapar kedawak-kedawak teh para mitra. Kabita Mang Jaya ge. Aduh ya mah ya. Sanes kambing guling ya mah kelenci guling. Para mitra anu mulia, geus kitu mah Hamdan geus beak nya lumayan oge. Sok sanajan teu loba barang dahar tapi aya kakuatan pikeun manehna, pikeun neruskeun perjalanan. Manehna terus neruskeun di perjalanan anu dituju nyaeta sakumaha panuduhanna ti Amama Sastra nyaeta Karang Pawitan. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng, tunda carita kaayaan Ki Hamdan anu rek nuju ka Karang Pawitan. Kapungkur kantos didongengkeun nyaeta aya hiji istri sareng pameget anu ngaran Rusmana sareng Nyeti. Kumanehna digareuwahkeun ku janabar nalika manehanna teh rek ngalakukeun cina. Atuh antukna para mitra Eti diserahkeun ku salakina. Dina hiji kesempatan memang Eti geus diusir ku salakina. Teuing indit-indit ka mana manehna indit nuturkeun Rusmana. Ari nyeri perih Eti nyeri perih kunu jadi salaki meni diesek-esekeun jeung kunu jadi bapa pituin. Sok sanajan bapana bener-bener bapa tapi nepi ka wani-wani ngusir tega ngusir ka manehna. Sok padahal eta teh kalakuan di dina sorangan geus ngalakukeun anu ingkar tina tata kasusilaan, ingkar tina agama jeung darigama. Manehna geus nyeun kagorengan, nyeun bau ka kaluargana nyata keluarga anu keluarga Eti teh. Ai Rusmana, Rusmana manehna ka kaburan nyeri hate ku janabar geus dikeruahkeun nalika manehna rek ngalakukeun tindakan-tindakan jeung Eti teh. Manehna nyeri moal nepi ka ceuk paribasana rupku padung rapku lemah ge moal cageur-cageur nyeri ku janabar teh. Perih hayang malas ka nyeri ka janabar. Nya nyeri perih taya kieu. Nyeri abdi teh. Numawi akang nyeri-nyeri hate. Engkang rek neangan hiji tempat teh hiji guru pikeun elmu panemu.
kang manyelihat heku ngaran janabar teh nugis wani-wani nyaeta ngageruahkeun kana kalakuan urang harita. Numawi sami kang abdi ge kitu. Dipom kitu mah satujuan urang teh. Hayu urang nuju ka hiji tempat. Para mitra anu mulia, Rusmana sareng Eti harita nuju ka hiji tempat. Anu dituju teh teh salah-salah teuing, nyaeta harita teh papanggih jeung Sudarga anu nuju manggul Guriksa. Sedengkeun harita Guriksa geus sadar, Ya naon? Cicing. Andika mah cicing yeuh. Apa Andika tadi keur gelut yeuh jeung musuh? Nya. Aduh, eca geun yeuh geus sadar kuring yeuh. Sudarga ngecageun Guriksa. Barang geus kadar mabuk manehna dariuk ngarobro. Geus kitu dikersakeun para mitra. Ainu niat goreng sok papanggih jeung jalma goreng deui. Kurunyung teh Rusmana sareng Eti ngaliwat ka dinya. Barang ningali ai dua jelma awewe salaki ngaliwat ka dinya. Sudarga noel ka Guriksa. Itu saha itu? Guriksa terus mali. Hay jelma ieu awewe jeung lalaki. Di ka mananya? Urang tanya yuk. Harita ditanya ku Sudarga jeung Guriksa. Sudarga miheulana. Kisila. Reka mana Andika? Rusmana ngahuleng, reuwas aya, sieun aya lantaran papanggih jeung anu dua jalma. Sakitu jangkung badagna, leungeun meni salepiran, atuh awak meni sakitu sasegna, kumis baplang sanggadulang pikasieunin orok. Abdi nuju mileuweungan. Rek naon mileuweungan? Bade milari. Ieu we guru anu manjing. Keur naon? Maksud mah bade niring. Ieu we guru sumuhun dina ilmu silat. Nah naon tujuan anjeun pangna anjeun rek guru ilmu silat sagala mangi musuh mawi abdi teh menakan musuh kalintang abotna dilawan ku abdi. Lalaki leutik buri kumayua Andika mah jadi lalaki teh ieu mah ieu cing atuh mikir banyak mangi musuh kalah kalubat kaleuweung mawi hartosna upami dileuweung mah sok aya guru anu luhung jembar ku pangabisa lahir batin gitu ta. Abdi teh bade mi guru ka anjeunna. Moal aya deuleuh. Lamun Andika hayang guguru, ayeuna latihan heula jeung kaula. Teu sanggem kulan abdi mah da teu acan tiasa silat. Teu naon? Hayang nyaho gerakanana pika mana? Geus wani-wani Andika hayang guguru, kudu aya dasar-dasarna heula. Teu abdi mah da teu acan kantos diajar silat. Teu naon ceuk kaula ge? Sok Andika geura maju. Para mitra, Rusmana ditang-tang ku Sudarga kitu Eti mah meninggal leper di tukanginana. Ruas taya papadana. Ai Guriksa ningali Eti teh meni mureleng matana. Atuh terek mureleng kumaha? Eti sakitu herangna mencrang. Nyasa sagoreng-goreng lagi para mitra, istri ai leuweung mikir sorangan pang mencrangna we sigana teh kitu. Ngawi. Hal ieu nimulkeun kapanas hate Rusmana. Rusmana gilir deui matana ka Guriksa anu keur ngareretan ka Eti. Aya Eti mah reuwas taya papadana sieun ku itu jeung sieun ku eta. Kuluanana ge sieun komo deui ku Sudarga jeung Guriksa. Hayo maju, Andika, ulah cicing wae. Keur kaayaan kitu celeng teh kalaganda luncat ka dinya. Aya naon ieu Mamang? Yeuh dan yeuh. Aya musuh yeuh. Apun abdi mah sanes milari musuh. Kulahan abdi teh nuju milari guru anu manjing ilmu panemu anu luhur panemu sareng jembar ku pangabisa. Rek naon Andika neangan guru anu kitu? Numawi abdi teh menak musuh anu kalintang abotna. Derak-dak dicaritakeun ku Rusmana yen manehna manggih musuh anu kalintang beuratna. Antuk mah kalagana ngahuleng sakeudeung. Teu naon? Aye saya ite pun bojo sumun sami-sami oge pun bojo teh ngaraos nyeri hate ku anjeunna teh ku pameget anu janten musuh abdi. Jadi Andika teh duanana geus sarua hayang Malaspati. Sumuhun namung da teu aya katiasa abdi teh numawi abdi bade milari ilmu panemu heula sangkan abdi tiasa wantun nyerang ka anjeunna. Syukur hayang kieu anjeun daek dibawa ku kaula ka lambing kiara ek dipanggihkeun jeung bapa kaula. Atur nuhun kulan kanggo abdi mah bade dicana ka mana ge mangga danu dituju teh nyaeta nyar ilmu panemu. Syukur ari Andika bener-bener daek. Ayeuna kieu
Andika dibawa ku kaula ka bapa kaula nu ngaran Dul Sahro. Hiji jago nu taya lawana. Hiji jago nu taya watos wangena. Anjeunna mah singsaha nu ngalawan ka anjeunna pasti bubuk ancur. Mangga nun hatur nuhun sateuacanna. Teu loba carita para mitra. Rusmana sareng Nyi Eti harita diboyong, dibawa dituturkeun nyataku Sudarga jeung Guriksa anu pangkeunna leumpang ka Laganda nuju ka tempatna nu ngaran Dul Sahro di lamping kiara. Nah, soheula para mitra. Para mitra anu mulia, sabadana Rusmana dugi tempatna Dul Sahro di lamping kiara. Anjeunna ditampi jantan anak muridna Dul Sahro sok sanajan tidak dasar kene. Nyanu mere pelajaran teh diantawisna Guriksa sareng Sudarga. Ngeunaan silat jeung gerakan-gerakan silat, terutama jurus-jurus kedah paham heula ti mimiti nepi ka Anglis. Manehna diajar dirinya teh kedah dicarioskeun deui. Margi diajar silat teu tiasa lantis ku saminggu dua minggu, tapi kedah mangbulan-bulan. Ayeuna atuhna carita kaayaan Sudarga sareng Guriksa anu nuju ngawarah antara Meuseuh ka Rusmana. Nyaeta tujuan Dul Sahro pikeun namahan balad lantaran manehna boga kayakinan yen hiji waktu manehna baris diserangku musuh manehna anu kalintang tangguhna. Sedengkeun ngadenge katerangan yen anu menjadi musuh Rusmana teh ngaran Jana Barge, manehna kungsi ngadenge katerangan ngan siga kumaha jelemana jeung siga kumaha tangtunganana manehna teu nyaho. Padahal jeung kalaganda dia nawar teh kungsi patarung patepungnya tepung tarung para mitra ngan kalagana diterangin yang eta teh Janabar minangka musuh anu jadi bapana atawa musuh jugul biuk anu jadi pamana. Ayeuna Dul Sahro terus nanya ka kalagana, kumaha ujang? Hayi perkara ujang dan ieu Ratna Sawit, sumuhun abah tujuan teh badai ngaeng awe supados abdi salamet kitu rencana nontre ngahiji janten perkawinan. Oi syukur adik itu mah. Lamun kitu jadina kieu atuh. Si Ratna Sawit jeung Jugul Biuk sina datang ka ieu. Ku abah dikawinkeun di dieu. Nyangkeunna ka abah nah kirang sae upami abah we ka ditu atuh ka Jugul Biuk teras di nontre ditarosan. Ih, apan geus ku si ujang ditanyaan mah. Teu perlu. Muna ke si Jugul Biuk sana datang. Eta anak buah abah dulu. Abah menyak kudu datang ke anik kemanihna. Ngarna ke darajat. Tekuru urang tekuru datang ke segera tilu. Ken urang segera tilu sana datang ke dia. Urang boyong sekalian. Para mitra anu mulia marantos kitu kersani. Anu maha kawasa. Memang dina kaayaan kitu tejo datang weh. Nyata Jugul Biuk. Jeung Ratna Sawit anu geus tiba heulana mah maksudna mah nyaeta hayang munjungan lantaran geus lila teu nyangeang ka Jugul Biuk jeung geus lila deui manehna teu mere upeti lantaran Jugul Biuk teh memang sok sabulan sakali nyaeta upeti ka Dul Sahro ngeunaan hasil-hasil manehna dina ngon-ngoning babadog narampok. Harita uluk salam punten-nun Jugul Biuk upuntenan. Oi, saya di luar. Abdi kulan. Woi, bagi ating. Yap kajero, yap kajero. Mamang, sarang saha mamang? Kalaganda nanya ka Jugul Biuk. Iyo jeng, si nyai ka dia teh puguh aden. Sarang, sarang abdi engkang. Kakara nyebut sarang Ratna Sawit, geus nyebutkeun sarang abdi. Atuh sup harita kajero imah. Lain dikieuna kalaganda sugemana lantaran asa ditepungan ku kabogo. Keur mah hayang panggih deui katalie keur nyaritakeun eta perkara kawin antara kalagana jeung Ratna Sawit. Harita pisan jojohol panggih di dinya. Dul Sahro tos nyarita. Oh Jugul, ayeuna perkara Andika tara ngayakeun upeti ka kaula. Ku kaula ka maklum. Jadi ku kaula ka maklum nyadi diantarana bae kaula mun angkat terangan ti anak kaula. Cina Andika kungsi menang menghilawan atawa tempat Andika salirana diancam ku lawan-lawan Andika. Mawi kulan ku jantan satu canang haturkan teunuhun ka abah nuparanto seur peratusan ka simabi sun atu satu canang abdi neraskan laporan udah dihapunten sun kelepatan-kelepatan jantan ngurumaus abdi sisip pangarti dina ngon-ngoning ilmu silat margi ayam nyerang kubudak setepak ke si mabri di perantos
Eleh sumun. Janten eta mah nyangakeun bae bobot pangayon timbang tarajuna mah aya di diri awal sumun. Abdi mah sakitu-kituna sumun abdi teh sisip. Abdi tos teu kiat ngalawanan anu ngaran Janabatea. Kurang ajar. Geus perkara musuh aya mah urang tuda. Da pasti lumbat ka dieu moal teh ancur ka hulu-huluna. Dipotongkeun beungna. Dirikas-rikaskeun leungeuna. Mun perlu dipalang-palangkeun sukuna. Lamun manehna wani ka datang ka dieu. Hayu ceuk palindangan ka ulah mah manehna moal wani datang ka dieu. Tapi sok sanajan kitu, ari caringcing pagekancing saring pagek ikat makulu. Di mana-mana musuh nyerang ka urang, urang dina kaayaan siap siaga. Da ieu nu penting. Kahartos kulan cek jugul biuk. Lain. Ay kaula menang katerangan di anak kaula. Yen anak kaula kungsi ngalamar ka anak adika. Anu ngaran ya nu geulis Ratna Sawit. Kumaha ye? Numawi sumuhun. Sesah nyarios keunana sum. Naon bangbangunna susah? Ari sesah nyarios keunana teh kumargi. Abdi mah jalmi kirang tata sumuhun. Upami bade bebesanan sang abah teh janten ngaraos sisip diri. Caur basa deungeun mah ngaraos rendah diri sumuhun abdi teh. Teu kudu nyarita kitu, jugul. Ki jugul ayeuna jadi besan kaula. Lain jadi besan. Jadi besan jeung kaula teh. Anak kitu mah saharkat satata dina soal rumah tangga tapi. Kahartos sumuhun. Namun ay dina soal persilatan matangtos da abah teh masih guru abdi. Teu nanaon ay kaula mah nganggap anak, nganggap guru, nganggap lancip, nganggap adik sing saha anu luhur panemuna sok sanajan sanapeun ku kaula da nganggap guru. Tak kitu. Kahartos nun janten upami kitu mah atuh kumaha salajengna perkawis ieupna anak sum. Ratna Sawit barang di toel-toel deui caritana, manehna ngadilak terus ningali ka kalaganda, kalagandanya kitu kene. Memang Gwajapati anu harita keur mabok asmara, dina kaayaan kitu mah kacida ngarasa bungahna, bungah taya papadana. Asa kagunturan madu kaurugan menyan putih, aya dina sagara kabungahan, lir upama manehna keur aya di kebon kemang keur mipit kemang melati, anu paduduaan bari jeung hariringkeun lagu kinanti, anu luar biasa lagu tanda kacinta. Dah ini mah kiwe, kijugul. Ayeuna mah geus tong loba carita urang kawinkeun we anak urang. Kalaganda jeung si nugelis Ratna Sawit. Kumaha satuju? Nyangakeun sumon kumaha abah we ari perkawis abdi mah da aipun anak parantos. Aye nyangakeun ka abdi janten perkawis nikahna pun anak mah kumaha abdi. Oh, syukur ari kitu mah. Atuh tinggal urang pereskeun we nya. Keur padu salamat teh padu salamat. Ulah naon ria-ria jeung sajabana. Nu penting mah onang kabeh balad-balad. Nya kaayaan kieu urangnya bangsa tatabeuhan kenang macam aku dua tu. Anu mawi nyangakeun we sun. Da sakieu kaayaanana sim kuring mah. Teu aya naon teh, teu aya pakeunana. Percayalah, percaya. Ayeuna mah urang kumpulkeun balad-balad. Sakedeung deui urang atur kumaha carana nyeun pesta pernikahan ye. Mangga anu. Atuh bade rarancepan kumaha para mitra kangaranan Dul Sahro anu loba anak buahna jeung deui jugul biuk anu memang loba anak buahna sok sanajan memang dionang teh lain. Ai jalma-jalma nu sejen mah ulah dionang ngan balad-balad rampok gungkul dionang. Atuh para mitra rek teu rame kumaha lantaran datang teh jago-jago silat tungkul. Nyantuk nama wah anu silat anu olah anu yeunu demonstrasi jeung sajabana rame di panggung nepi ka waktuna harita subuh ge ngagedur keneh eta kenang pencate ngeungkeungna sora bende para mitra barakpakna sora kenang jeung deui tarompet anu ngelik matak ngagerihan kana hate tapi sok sanajan kitu nu suka bungah ge Ratna Sawit jeung kalaganda kacida bungahna lantaran manehna kauntun tipung ka tabang beas ngahiji sapapait samamanis sabagja silaka nyeta ngahareupan sagara rumah tangga. Harita mah geus beres nyeta nepi ka subuh hari tekenang pencang ngayakeun teh. Dina geus subuh lantaran Dul Sahro oge jugul biuk geus ngarasa tunuh antukna manehna maretah ka anak buahna. Darga, eureunkeun euy kenang pencang euy. Bereskeun tu kabeh. Kaula tunuh ye. Geus ngeusan jeung ngeusan. Ayeuna mah ngeusan di pesta. Anak kaula geus beres kawin.
Jeung deui. Genang-genang bereskeun, parabot-parabot bereskeun. Anu, yoyo, panayagan beredah hareuy. Mangakulan. Sudarga jeung Guriksa ngatur segala oge teu Ki Rusmana ngatur, malah dibantuan Nyi Eti ge harita geus aya di dapur. Atuh teu kinten ngarasa gumirana, Ratna Sawit lantaran aya ngabaturan nyaeta Nyi Eti teh. Para mitra anu mulia, eres-roes pestana antawis kalagana sareng Ratna Sawit anu hari tengah hiji kauntun tipung kata Mang Beas. Para mitra kaum dangu, kocapkeun harita keur paduduaan antawis kalagana sareng Ratna Sawit sabada manehna ditikahkeun. Nyai, duh kurang ayeuna geus bebasinya. Sumuhun Kang, jenten segala rupi parantos aya dina tangan Kang. Kumaha nya ieu? Urang nyacapkeun katina. Kang, tangtos urang bakal nyacapkeun katineung. Namung abdi mah nyacapkeun katineung teh alin di dieu Kang hoyong dilemur abdi di sagala tilu. Abdi ngaraos bingah panginten. Upami urang parantos tiasa sili ayunkeun kahayang nyata nyacapkeun ka sono ngumar ka sono di tempat abdi di sagala tilu Kang. Oh, jadi kahayang nyai teh nyaeta bade mulih ayeuna ka sagala tilu jeung Kang itu. Sumuhun tangtos dang Kang teh salaki abdi. Anu kedah dimumulai ku abdi, anu kedah di dama-dama nyaeta anu kedah di kaulaan ku abdi. Tantos upami abdi angkatnya lira panginten cuang cieung Kang. Sareng saha atuh abdi teh? Pakukumaha ayeuna mah parantos aya Engkang anu baris di kukumaha, pakukumaha sareng abdi? Nya kartos ku Akang nya atuh jadi umi kitu mah atuh Akang teh kedah wawartos ka Abah. Akang kedah ngalih ka sagara tilunya. Nyaeta mah kumaha Akang we perkawis nyarios nama ka Abah. Muka hoyong abdi mah alim di dieu hoyong di sagara tilu. Santeuna Kang, nyata tempat banjar karang pamidangan. Salamin aku abdi di dama-dama eta tempat teh. Ayeuna ku abdi bari di dama-dama jeung jadi salaki. Terus jadi tujuan tiba heulana Kang abdi teh hoyong hirup babarengan jeung jadi salaki teh di tempat sorangan di sagara tilu. Nya teu sawias-wias nya atuh. Hayu kitu kaayana mah. Namun kumaha tuang Rama paman jugul biuk parantos tujuan? Kang tos anji nama Kang anji lagi hoyongin mulih ke tempatna nyata di sagara tilu dadi dia mau geninganan soksana jan sakieu legage. Namun hoyongnya abdi teh atuh di tempatnya lira kitu Kang. Nyatu teu nanaon ayeuna Kang bade wawartos ka Abah iranya nyai bade angkat ka ditu teh ka sagara tilu teh. Saya nggak enggak nalangkung saya Kang, dah udang terparantos beresanis. Ria-ria parantos atu, dugi karame, dugi ka subuh. Atu urang teh akad nikah parantos beres, janten urang motos salamet. Naon deui anu diantos, kantun urang nepungkeun nyata kasono Kang, nyacapkeun kasono urang, terus abis serang Engkang. Barang dicaritaan kitu kalagana gesek seah tuh Pak Mitra, meninya kana hatena. Cek jero hatena aing laksana ye. Kenah karasana ye mah ngadenge ceritaan di pamajikan kieu mah. Akang bade ka Abah heula bade wawartos. Mangga atuh Kang ku abdi diantos saenga-engana di dieu. Para mitra anu mulia. Terus kalagana init nepungan anu jadi bapana nyaeta Dul Sahro. Harita keur andek ka koe Dul Sahro masila ngareupan cai kopi dina batok sok sanajan memang alat-alat model cangkir harurung harerang barang-barang tina porselen tapi kabiasaan Dul Sahro hese dipiceuna nyaeta hayang nginum teh dina batok. Batok keun bikis ka herang para mitra salilana make cai kopi di cai kopi adi sugan mah bakat ku sering dipake nepi ka herang ngageunclang eta batok lir ruyung wae. Barang jigrah-jigrah katingali anakna nyampeurkeun ka manehna terus ditanya. Heh. Aya naon Ujang? Jiga rupa renting kitu. Apan keur pangantenan Ujang teh? Naha mah ge datang ka dieu sagala rupa? Mau ya bah abdi teh teh sanes. Yanten koyong napun bojo. Hayong ka sagala tilu sum cenah. Margi melang di ditu teh sasaha surna teh. Kumaha? Baru kayang balik ka sagala tilu? Sumuhun abah janten pun bojo teh kitu sun pamunutna. Jendan alim nyacapkeun ka sono di dieu sorna teh. Hoyong di sagara tilu kitu tempat banjar karang pamidangan sorna-sorna jeuna teh. Pikeun abah mah teh nanaon. Jadi Ujang ngaritu ka sagara tilu. Sakalian perkuat penteng sagara tilu. Pokona mah bisi aya mau ngamuk ka jameta. Ujang kudu tanggung jawab. Tangtos ama abdi nu bakal tanggal waler. Abdi minangkat tameng dada. Aya mau ngamuk ka jameta.
ayah suku si wulu-wulu. Ayah naon wai anu baris tumiba nyerangka daerah segera tilu serangka lamping kiara. Abdi nu baris ngalawanan nana. Apa? Gena kerasana yu bayu. Ayah abah mangarasa bunga boga anak teneng ludeng gede wawanente. Memang tu nanti jadi kolot teng manuk teng anak meraku kuncungan. Ayah uyah mataratis kaluhur. Abah gekitu komo kering orang memoleh si ujang gede wawanin. Iya mah mua ayah jelman wani ngalawan ke abah. Tak itu mudah-mudahan weh sing segera lupa kawani abah kabisa abah sing diteruskan gunung jadi anak nyata ku ujang. Atur nuhun atu abah kumaha tu abdi teda tantos permios. Ojik wai ngansa encana ujang init ka segera tilu. Abah minta supaya jugul biuk jarat nasawit sinakadari abah yang babang hila. Mangatu harita kalagana manggil Ratna Sawit yang juga lebih yang deh harita teh telobat carita ges nepi malah mages ngariung antawis Dul Sahro kalagana Ratna Sawit yang juga lebih oge kabeh anak-anak muridna Dul Sahro kaya Sudarga Guliksa Rusmana Jineng Eti baulah teh munang katerangan tilun jadi anak yen penugelis Ratna Sawit sinya itu cina yang balik ke segera tilun hanya laras abah. Da santeuna atuh sok sanaos alit ge tempat di ditu rarompok bilih kumaha lami teuing dikantunkeun mah abdi teh yang engal we mulih ka ditu. Oh jadi maksudna hayang sosonoan di tempat sorangan nya. Para mitra Ratna Sawit barang ditanya kitu ku Dul Sahro atuh erana luar biasa ditanya ku Mitoha. Nah yang sesonuan di tempat sorangan tapi sok sanajan kitu manehna mereketkeun maneh ngawani-wani nyarita. Sanes perkawis etawai abah jenten seueur masalah nak bilih bae sagala tilu dikantunkeun aya nu nyerang. Ya syukur syukur. Bunga ya abah geuyeuh. Boga minantu wani teuneung ludeung, boga anak wani teuneung ludeung. Benah. Kenal pisan ka rasana. Hayung didoakeun ku abah. Sing mulus rahayu berkah salamet. Pokona mah geus rumah tangga mah pokona sing saati. Jadi nu penting mah dina ngon-ngoning rumah tangga teh sing si percaya. Nu jadi pamajikan kudu percaya kan jadi salaki. Sebaliknya nu jadi salaki kudu percaya kan jadi pamajikan. Taeta dasar nama kepercayaan. Lamun kepercayaan geus luntur, ulah hayang neruskeun eta laki rabi. Antukna baris bujrat bajret. Aya paribasa cina. Jodohna panjang tapi awet rajet tak itu. Awet rajet kasebutna. Tapi lamun kepercayaan didama-dama dipiara sing hari-hari tinang tu baris munang kebanggaan gitu pengalaman abah. Aik kangaran kepercayaan lega amahan anak baik wae ku hidup kerja tariangan dagus pada gede bagus pada ngerti. Atur nuhun abah kalah ganda ngajawab gitu kumaha si nyai ngerti karena kecap-kecap abah. Atur nuhun abah ngartos pisan. Syukur kibesan kumaha yo andika rek balik ka segera tilu. Mau ya abdi tantos wangsul sumengka segera tilu. Sok sanaos kitu aisa sasisa kalimat tugas abdi tantos baris ka dieu. Doa syukur. Ibra didoakeun. Pokona mah sing ngurus rahayu berkah salamet. Andika jugul biuk bener-bener kudu jaga eta andik tempat andika segera tilu. Lantaran lamun segera tilu geus bobol, tinang tu tempat kaula ge pada nyerang. Tapi lamun aya naon-naon mah ulahnya hariwang, ulah era-era minta tulung ke kaula. Bisi baik musuh ani kalau kuat lompat ke dia. Kaula anu baris nulungan, kaula anu baris ngebela segala rupa anu tumiwa. Pokok nama ulah sien-sien ulah era-era minta tulung ke nusa luhur. Kahartos abah mangatu abdi kepada premios wei selayana. Barangges kitu mah cungcong sasalaman pramitra atuh kalagana bring init ngiringkeun Ratna Sawit diiringkeun ku jugul biuk tiluan pramitra nyata nuju ka sagara tilu tempat namanehna tempat lembur matuh banjar karang pamidangan tempat ulin balik teker letik nyata tempat anu pang dipika cinta na ku Ratna Sawit eueuh deui iwati tempat sorangan. Para mitra kaum dangu, tuna carita kaayaan Ratna Sawit jugul biuk sareng kalaganda anu nuju ka sagara tilu. Aina urang dongengkeun deui nyaeta Hamdan anu nuju ngumpir pasir nyurang jungkrang. Nyaeta manehna anu
anu dituju katabeh kaler anu dituju nyeta panuduhan Ki Sastra atanapi Mama Sastra guru manehna nyeta Karang Pawitan teh. Memang harita geus deukeut kana daerah Karang Pawitan. Tapi manehna teu nyaho di tempatna anu beulah mana atuh Karang Pawitan teh. Lantaran dibere nyaho ngan saukur aya cai ngocor jeung batu lempar wungkul. Jeung di beulah mana ayana batu. Tapi ku katekunan manehna, manehna yakin dina hatena yen panuduhan guruna teh lain bohong, tapi bener-bener enya. Ku kayakinan eta, atuh antukna sok sanajan manehna leuleus, sok sanajan manehna lesu jeung cape, kacape kaleuleus jeung kalesu ilang musna tanpa karana, kumargi kayakinan luar biasa baris nuju ka eta tempat anu disebut Karang Pawitan. Geus cape manehna nahnae nyarane dina tangkal kai. Keur kitu para mitra, aya soratan katingalan. Agus, ieu daerah tegis kasup Karang Pawitan. Anu disebut ku guru hidep teh sakeudeung deui baris nepi. Lamun hidep leumpang ngaler, nyaeta cepet ngetan. Hidep baris nepi kira-kira lamun leumpang ku suku mah barang kurang leuwih setengah jam. Di dina aya tempat anu diterangkeun ku guru hidep ngan sakitu penuduh pikeun hidep. Eta sora barang geus kitu mah les leungitan. Ai anu cumarios teh mugi tiasa ngajirim atuh. Tetep eta sora tetep teu ngajirim jeung eueus rana deui. Mana kitu panuduh pikeun aing. Hatur nuhun atuh kana parantos nyuanten. Sim abdi ngaturkeun rebu nuhun laksak ti kabingahan. Mana kitu ge meureun ieu teh bagja pikeun aing. Aing moal awak rek ngeureunan, aing rek neruskeun lalampahan. Harita terus Hamdan neruskeun panuduh teh sakumaha anu aya dituduhkeun dina soratan katingalan. Manehna nuju ngaler cepet ngetan anu dituju teh nya Karang Pawitan. Tapi memang geus kitu bae gogodana. Barang ngaliwat kabeulah dinya, jos krok aya babi ngaliwat ka dinya. Eta babi kacida pudena badagna luar biasa. Ningali Hamdan dianggap musuhna, babi sasegerok bari jeung totoyer, maksudna mah rek nyerang ka Hamdan. Tapi Hamdan taki-taki lain jalma sagawaya jeung deui lain jalma atah warah. Mana dileupaskeun ku Ki Sastra ge Hamdan teh geus asa kuarah. Boh dina lahir boh dina batin dina enggon-enggoning manehna nampa serangan ti musuh. Komode ingin ieu nyerang babi wungkul, tapi babi sakitu gedena teh. Eta sihungna sakitu gedena jeung sakitu panjangna seukeut luar biasa. Babi geus nyangerengan samerut nyerang ka Hamdan ngan sakilek Hamdan ngakilekeun awakna. Pleus babi teh ngogok lompat meni nyurungkui. Berkabulah kidul. Hamdan tenang deui. Babi geus malik deui kabulah kaler nyerang ka Hamdan. Nya kitu jeung kitu we. Tungtungna lila-lila mah babi teh leuleus. Tapi sok sanajan leuleus, kawani babi masih nambahan. Meureuncek dina hate babi, meureuncek dina hate babi para mitra. Keun sia koe ngeuk di podaran ieu jalma teh. Kitu meureun dengar tos urang. Dina kaayaan kitu Hamdan ge ngerasa cape ngan bulacak bali cet wae hayang ngeuskeun nya eta pertarungan jeung babi. Manehna ngagunakeun akal jeung pikiran, sagala pikiran dipusatkeun pikeun kumaha carana newak eta babi. Dina hiji kasempetan manehna luar biasa rek toh-tohan, manehna toh pati jiwa raga, manehna rek nanonkeun jiwa dina atawa pikeun meruhkeun kakuatan babi. Hiji waktu babi geus tototer deui wae para mitra. Rek nyerang ka Hamdan, semrut nyerang luar biasa. Tapi Hamdan pinter luar biasa. Manehna ngagila kagigir bari ngagajleng ka tukangin babi, bari ngagajleng teh kerbak suku babi anu tukang ditewak luar biasa diangkat satakerna. Atuh, memang kakuatan Hamdan luar biasa. Babi nu sakitu gedena teh dipuih-puihkeun di luhureun awakna. Dipuih-puihkeun ku leungeun sabeulah ngan dibalangkeun luar biasa jauhna teuing ka mana ragragna eta babi ngan pasti we ragragna teh dina kaayaan paeh moal mangga pulia. Urang ngajar sia. Wani ngaganggu ka aing, aing teh geus pugur rek nuju ka Karang Pawitan. Sia sasatoan wani ngaganggu ka aing. Cek Hamdan bari jeung manehna terus neruskeun deui lalampahanna.
Telila anyo kahiji tempat anu disebut Karang Pawitan. Sok sanajan kitu manehna mah teu nyahun ngan di dinya teh batu lempar. Ngareret ka beulah kenca. Aya cai ngocor, cai nyusu. Oh iya, mun disebut Karang Pawitan teh. Sakumaha katerangan ti Mama Sastra? Teu loba carita regot manehna nginum cai nyusu saloba-lobana. Bari jeung manehna mani di dinya. Nyata ngelap awakna sangkan ulah halidang teuing. Baranggeus kitu terus manehna diuk mujas medi. Manehna mepet pancadria. Wali jeung musatkeun pikiran nu dituju ka agungna Allah Subhanahu wa taala anu nyiptakeun bumi sareng langit seusina kabeh margi ajeuna percanten. Satung kebing melangit satangkaraking jagat moal aya nu kagungan iwati kagungan Allah Subhanahu wa taala. Manusia mah mun dibandingkeun sareng anjeuna moal sanyer-nyereueun acan. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangkeun dongeng enteng. Teu seueur carios Hamdan harita mepet pancadria kirang langkung sadinten sawengi. Tos kitu aya soratan katingalan nyarios deui yen nyebutkeun manehna geus cukup waktuna geus ningang kana mangsana pikeun neruskeun lalampahan. Aya lalampahan ayeuna nyeta sakumaha tujuan manehna baheula hayang numpes kadoliman kadoliman, hayang numpes kajahatan kajahatan, jeung numpes basa begal-begal, rampok gerot jeung sajabana, terutama karaman-karaman jelema jahat anu salirana ngaganggu masyarakat padesaan, boh masyarakat anu sejena. Terus dina hatena, anak ieu mah aing kudu terus ngalalana. Lantaran nalika aing baheula dibere wajangan ku Mama Sastra, sabadana aing di Karang Pawitan. Aing teu dicita balik deui. Mana kitu aing kudu terus ngalalana. Nyar ilmu panemu. Pikeun kakuatan diri aing sorangan. Pikeun nambahan pangaweruh ke aing sorangan. Ceuk Hamdan jero hatena. Anjeuna terus leumpang deui. Nyata maksudna mah rek nuju ka mana bae sa nuturkeun indung suku lantaran aing mah teu puguh nu dituju. Parantos kitu dikersakeun para mitra anjeuna patepang sareng Janabar. Barang Hamdan keur leumpang katingali ku Janabar, ayai. Saya. Haye jajaka wan-wani ka daerah ieu. Buah-buah balad, baladna rampog ye. Janabar geus sakwe boga sangkaan ieu teh rampog-rampog atawa sahanteuna ieu teh balad rampog, nyata balad Jugul Biuk atawa balad-balad Dul Sahro atawa balad Kalaganda. Kurang ajar sia anjeun geus wani-wani. Geus wani-wani anjeun. Berarti anjeun balad rampog anjeun sok wani-wani ngarampog harta jeung nyawana masyarakat padesaan. Aing ye dungaran Janabar anu baris teuneung ludeung, anu baris ngabela masyarakat padesaan. Lamun teu dibela ku aing ku saha deui. Sedangkan Andika salirana lain ngabela masyarakat padesaan. Anu kuduna pantar Andika, pamuda pantar Andika teh ngawangun padesaan, ieu mah kalah kangaruksa. Ceuk jero hatena Janabar. Teu loba carita jol gajreng Janabar. Dina gajrengna Janabar memang geus kadenge ku Hamdan. Lantaran keresakna sorage geus kadenge yen aya jelema ngajeleng, Hamdan terus balik. Ruas taya dikieuna papangih jeung hiji pamuda anu memang dedeg pangadeg nama rek sarima dik sarua jeng manehna. Ay, saha anjeun? Hamdan terus nanya. Tong loba carita kisilah. Ye kaula ye anu baris ngancurkeun bangsa Andika. Anu salilana ngan seolah-olah hirup teh kitu jeng kitu bae. Hamdan teu ngartieun para mitra kana kecap-kecapna Janabar. Terus dipikir jero hatena. Aing rek ngancurkeun bangsa Andika. Anu salilana hirup kitu jeung kitu bae. Ay, buah-buah ieu balad-balad rampog meureun anak kitu mah. Hamdan ge jero hatena boga kayakinan. Yin meureun Janabar teh balad rampog mana ngomong kitu ge. Coba lamun tadi Janabar nyebut rek ngancurkeun balad-balad rampog mah. Meureun kahartieun ku Hamdan nya itu teh. Pasti itu baladna. Atawa anu sarua jeung satujuan manehna. Tapi kulantaran masih kene lebeng hese teu kapikir antukna Hamdan manehna muriding bulpunukna
Lain muriding pedasieun tapi muriding bakat ku amak. Rei geuneuk beut beungeutna siga beusi atah meuleum. Kitu bakat ku amak. Ai ai. Kurang ajar Andika. Nyarita teh padupok bae. Abong bibir teu diwengkul eta teu tulangan. Sok rek naon Andika? Janabar barang ditantang kitu saolah-olah para mitra barang diceritaan kitu saolah-olah ditantang ku Hamdan lain dikieuna keur mah darah-darah muda atuh ambak luar biasa ngan hanya ka para mitra waktos na kabujeng see.